Mohon. Di antos Mang Duriat lah. Meujeuh tas hujan ye. Bade kokoso dan gogolerannya ada genahan si mohon. Urang ngasangkakeun panuhunna dina lagu kokoso dan gogoleran. Aturan kangge bos duriat mangga diantos di sarangan ku bapak aja. Oke, tinggal ke bapak besan, ibu besan sormaja cuh. Urang Sumedang, urang Tangerang, urang Balandongan, urang Cikandang, kum sadayana. Ngiring dingan, ngiring dingan. Koso dan padurian ari gogoleran apes enyong mati adi mati abi rawai ari lain-lain daun awi lenca berem dan ditawaran ari lain-lain bos sapi. Bagatulia, cukup.